Lauk nila teu bisa ngambe, ditalian kana piriwit. Geus lila abi teh ulin ka dieu, matak sakalian rek nginjem duit. Pedang katana teu pati seukeut, Kang Tatang mere lauk tuna. Caritana geus wawuh deukeut, tapi datang saukur aya butuhna. Well, barudak. Aya semah mawa ager, Mang Ikin ngojay di walungan. Da euceu mah jelema bager, abi yakin pasti nulungan. Meuli sukro ka Ciguntur, aya ganggarangan dina tangkal runtuh. Boro-boro nulungan batur. Hirup sorangan ge loba pangawutuh. Mang Ojan orang Ciletuh, aya laleurna luhur sawit. Sanajan loba pangabutuh, moal lieur da loba duit. Datang semah orang Koba, masak tempura teh dibalikeun. Duit mah memang loba, kan hampura mah diinjeumkeun. Bruh.